like dan subscribe. Sor suah urang ngawitan. Eta etang kubuka dina kacapi biola anu langsung bisa sesepuhan ku pengurus. Iya lagu kembang gadung sejami elinga karuhun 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 anu linuhu anu maha anu maha welas asih anu maha welas asih mangga urang sasarengan momole mah momole sareng ati tenang margi semi tuturunan mangrupi hiji warisan ibu hajar bapak hajar mangrupi hiji warisan kembang gadung kapihatu nyanggakeun hiburanana nyanggakeun hiburanana manawi bahana katampi sep alek anu bakeur anu sayang lumayan sabrang salaya lebat ka sape mahanta lumayan tapi lumayan lebat ka saya mahan tuh saya mahan kembang padung lagu pun warisan para seniman nu aji didamel-damel di memulai di ajena di momole di ajena sarang ka para karuhun nyangakeun ieu ya, pabakti pabakti di seueuh siwi siliwangi lagu kembang gadung nyanggakeun ka sadayana tiap bisa bareng kancah di rombongan seni Sunda seni sing jadi panglipura pahaja anu mana kapayunan anu bager anu saya ahli waris anu mana atur nuhun pisan ku pangjejer pangga gaduh lojong atuhu dina kasadiana ahli waris apa yuna nyangake ieu pangbakti pangbakti ti seuweusiwi gadung lagu buhun ahli waris kapayunan nyangakeun ieu leluhurna tiap di sapanah kancah hajat ibu hajat dedeieun kawi sing jadi panglipur kanakeun anu bingung boyong gadung kapirang ru si jadi halirik dang adi sing ja
jadi kalirik dandi. Kembang gadung lagu bu, warisan para paruhu. Apa aja mohajang cai yang aku iya lagu na di abri sapara kaca. Apa yuk mama? Ayah seorang aku, mau keluarga besar na ayah ngantai ngantai ngantai. Bah meri gamalan kawi nyongkonan wirah matari seke bau rasok ngewi tampas luyu jasa sama bah hajat ibu hajat bager gembang gadung api hatur nyanggakun hiburan nana kaparaya nyanggakun hiburan nana mangga kabar kasadaya para wargi para wargi mangga urang sasarna pajangkeun seni kaguman margi seni tuturunan mangrupi hiji warisan bapak RW hiji warisan sabtu buah seninten seninten di parapatan hapunten abdi hapunten tahto seer kalepatan tak omring anu bager kalepatan. Orang pajak.